No, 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 no. Ya. Ah, mana masuk kanan gila. Banyak cayes bau lah ngabobodo bae. Buku bau. Eh, atuh ditungtun mah tung. Bohang angin kita kuduaan Oh, mah. Geus karep teuing lah. Mana tuh kak? Ningali si Misna. Ayo, Pak. Batik tutup ieu teh. Aing mah. Wah, iya Allah, batik tutup ieu batik. Ngomong aing ngomong ieu teh. Eh, ieu naon bau kieu teh? Tai kotak. Be manggaan si Emis ento. Eh, kamari mah nya aya ka dieu minta kopi, peda cek si Emisna teh cenah lamun kapanggih jeung Wangko, cenah ulah bebeja aya aing ka dieu. Ah kitu aya naon Wangko sabenerna? Eh, eta si Emis teh tadina teh nginjem duit ka aing nya sieunan ku aing ayeuna jadi rek ditagih hutang ku aing. Terus Wangko ayeuna rek ka mana? Kuning rek neangan si Emis ya teh. Nah, ayo bantuan kan neangan si Emis. Ih, hararayang teuing aing raripuh di imah loba pagawean tuh kumbaheun ieu. Ripuh-ripuh naon. Hanya ari awewe mah da loba bae pagawean. Eh, tadi teh ku aing teh geus di pangiekeun gas si bantuan hayu neangan si Emis baturan. Oh, jadi ngata ngajak hitung-hitungan. Nah, gitu. Ah, gas ayo lah. Ya, Gas ayo. ayo. Ah, yuk, yuk. Oke, yuk. Terus di mana nih? Tos di palih ditu, Mang. Atuh maneh campur bae neng kunaha? Itu tuh Mang DJ ani ngajak, geus nyampe ka tempat eh kitu kalahanan menta ongkos dibalikeun deui ka tempat awalna. Ayeuna di mana si DJ na? Tuh di ditu tuh keur ceurik motor anu mawa. Geus kali ditemponya kurangnya. Hah, sok Mang. Oh, ditempok ya. Aduh. Yan Motor lumayan maling mah. Yan lah ku aing mah. Aing kudu kumaha ieu mah duh bebeja ka mana? Motorna leungit. Mah. Yan ku aing lah. Aduh, lumayan. Je, je, aing mah rek kunaha? Kos budak lotik saya kokosodan. Motorna leungit mang aya nu maling. Alah, tibang harga motor 2000 perak. Motor nyaan. Alah, tindi bang maneh kabeli motor, motor. Nyaan mang motor nyaan. Bohong lah, maneh mah paling motoran. Mang, eta mawa naon mang? Nya mawa es maneh hayang. Hayang mang. Endi mang? Yo. No, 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 no. Ya. Ah, mana masuk kanan gila. Banyak cayes bau lah ngabobodo bae. Buku bau. Geus lah mana masuk gede-gedekeun bae lah. Hes, sebenarnya manehna kunaha kos budak leutik be kokosodan teh. Pugu motorna aya nu mawa. Lah, nyaan kitu. Nyaan mang. Lah, mana mau ngabobodo moron. Sumpah, sumpah mang, sumpah. Lah, memotoran meureun. Motor nyaan. Lah, memotoran. Motor nyaan. Lah, mangara kabeli motor maneh mah. Nah nganjuk eta mah. Asa aya nu mawa. Nah, aya nu mawa. Ah, tah tah tah. Kabeneran aya mah atuh geus milu jeung matung percuma kokosodan beri ceurik ge moal katimu. Milunya mang. Ayo kitu kumaha eta na? Puguh eta motorna aya nu mawa Mang Atung wayahna anter si DJ neangan. Heuh, ayo. Eh, atuh ditungtun mah atuh. Bohang angin kita kuduaan Oh, mah. Geus karep teuing lah. Lah, Mamis, karena Eh, iya keur ulin. Aduh, Mamis, Motorna anyarnya. Nya anyar motor si Deje dibawa ku aing. Nu si Deje. Oh. Oh, paingan si Deje keur ceurik be kokosodan leungiteun motor. Kumang emis. Din di ayeuna. Nya di ditu tuh keur neangan jeung Mang Atum. Udah aing tadi nama rek nginjem kagak dibalikeun deui eta teh. Nya tadi teh bebeja Mang Emis mang nginjem teh. Teh ayeuna teh keur ceurik kokosodan leungiteun. Nya rek bebejana kumaha jelema keur pasea jeung si Seneng. Heuh nya geus ka ditu uruskeun bae karunya ka si Dejena. Terus kudu kumaha, kudu ku aing diteangan kitu wae. Heuh nya heueuh. Lah, kajen teuing ari keneangan jeung Wa Atung mah kagak panggih. Nya geus lah karep teh eta mah kumaha Mang Emis lah aing mah. Mang, mang, mang. Hop lah, di dieu bae. Tereh kene lompang. Kaap. Mau motor ditutungtun. Oh, kaap lah. Mana? Mana sih? Aing sangka dulu. Mana teh ka ningali si Misna. Ayo, Mak. Batik kotok ieu teh. Allah. Ya Allah, Allah, batik kotok ieu batik kotok ieu teh. Duh, batik kotok ieu teh. Ayo budak banyak batik kotok ieu teh lah. Iya iya si Misna mah. Naon? Bayar ka aing mana teh? Bayar-bayar naon na? Kamari teh mana teh bayar teh duit duit aing keneh nya. Henteu. Henteu henteu berarti buktina duit aing 50 angger 50 pamayar ti mana kudu nama 50. Nu aing 50 kudu nama 100 angger bae 50 lah. Henteu pan kadeuleu ku angkot teh duit teh meunang odok di endong. Kuning ge duit nu aing eta teh. Henteu. Henteu henteu kumahana. Kuning ge ti aing mana teh cenah boga wa boga duit henteu 50 ku aing teh dibikeun ka maneh teh. Nya heueuh. Berarti maneh teh masih boga hutang ka aing teh 50. Udah wangko, ampura atuh kayak gitu mah. Hah, Mes. Ieu motor aingnya, main bawa bae. Heuh mana nanya keur parasean nya dibawa ku aing motorna. Ngomong aing ngomong ieu teh. Eh, ieu naon bau kieu teh? Tai kotok goblok. Duit euy. Main rebut bae.